Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, ya jama-jama anu ariman, la tattakhidu poma anjeun ulah ngajadikeun bitonatan batur deukeut teh min dunikum salian ti jama-jama anu iman, la ya'lunakum khabala marek anjeunna maranehanana teu eureun-eureunna hayang nyusahkeun ka anjeun. Waddu ma anittum, dan mereka berharap terhadap kehancuran. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, geus jelas geus temrak kangewa kaceuceub wa ma tukhfi suduruhum akbar, jeung naon anu disumputkeun dina hate maranehanana leuwih gede tibatan anu diomongkeun. Qad bayyana lakumul ayati, satamana kami geus nerangkeun ka anjeun, ngajelaskeun ka anjeun ayat-ayat in kuntum taqilun, lamun seun anjeun ngartos kana eta ayat. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Iman rahimakumullah. Alhamdulillah atas kebiasaan ya Bu. Tas tahmid, tasyahud, terus alhamdulillah. Malah tas tahmid, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kan alhamdulillah segala puji. Segala puji teh alhamdulillah. Alhamdulillah teh tahmid tadi. Mata Ustaz Sodikin mah taliti Allah yarhamnya dugikeun ka mun aya anu tos robah ti kebiasaan umat teh apik sasadikit. Asa teh kudu tahmid wae kan tadi ge geus jeung eta teh sunnah Rasul tahmid dina nalika ngawitan
khutbah itu tos aya jelas ku kalimat tahmid innal hamdalillah alhamdulillah jeung satemena jeung sanesna urang sok gegeran pandian deui alhamdulillah segala puji alhamdulillah teh segala puji bagi Allah. Ayat rahimakumullah di ayat ke-118 Allah Subhanahu wa taala ngagero jalma-jalma anu ariman sangkan tong ngajadikeun sobat dalit di bahasa urang mah sobat dalit bahasa barudak kiwari mah besti tuh naon besti teh Bu Indonesia beste terbaik terbaik naon friend meureunna baheula mah aya best friend zaman baheula si Emon naon teh bro ya, bro sis dan aya friend bray nah sebutan untuk teman dekat sobat dalit. Nah wa tabarakallah jadi jamaah-jamaah iman itu pada dasarnya tidak dilarang untuk berinteraksi dengan orang-orang kafir, dengan orang-orang yang selain orang beriman kafir termasuk Yahudi jeung Nasrani. Tapi dibatasina sapros dina surah Al-Mumtahanahnya ayat ke-78 panterapan. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilunakum fid-din. Allah teu nyarek anjeun bergaul bermuamalah jeung jalma-jalma anu teu merangan anjeun ku alatan agama anjeun. Terus antabarru il awatuk situ ilaihim anjeun milampah kahadean. Yuk berarti birun mabu kehadiran teh tina kalimat barun itu tina kalimat daratan jadi kusabab luasna kahadean sapertos daratan tak kurang nepikeun ka jalma anu kafir oge itu dianjurkan untuk berbuat kebaikan tapi berbuat kebaikanna barunnya itu adalah kebaikan yang memang memasyarakat, memang umum tapi tidak seluruhnya. Kita sebutnya barun. Contoh misalnya, ya lamun sifatna luas. Ibu seuri teh dina hartos ramah-tamah eta teu dibatasi ngan ukur keur Islam. Kalau Islam mah jadi sodako tah keur jama-jama anu non muslimah jadi barun jadi kahadean menandakan bahwa Islam itu adalah agama yang rahmatan lil alamin. Punten Nabi Muhammad itu contoh adalah yang membawa Islam sebagai rahmatan lil alamin Nabi Muhammad nah tapi teu kenging geus di Syria di salaman assalamualaikum warahmatullahi waalaikumsalam warahmatullahi selamat Idul Adha taqabbalallahu minna wa minkum tuh jeung orang kafir bari kieu teu kenging eta mah aya batasanana sabab eta mah syariat eta mah aya keyakinan akidah menyebutkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh keselamatan bagi kalian dan juga rahmat Allah wa barakatuhu dan juga berkahnya eta teh moal dibikeun ku Allah ke jama-jama ingkar nu kafir kitu jeung lamun anu kafirna bener kafirna atawa alus kafirna ngambek eta teh kan manehna teu percaya ka Allah atuh ayeuna didoakeun naon da urang mah teu percaya ka Allah, urang mah percayana ka Tuhan urang, tah kuduna ngambek. Jadi ieu teh anu iman jeung nu kafirna sarua teu ngarti. Nepikeun ka pada eta teh akidah, Bu. Kudu siga ulah eleh ku Persib atuh, Bu. Persib mah modaekeun make baju musuh gerotna, itu istilah namanya. Oh, akan akidah
maksudna teh terikat ke supporterannya itu loyalitasannya nepikeun ka ieu. Kalau misalnya secara ekstrim gitu baheula supporter baheula aya nama kan terus mulai diredamnya pikeun ka dihijikeun aya 2 logo dalam satu jersey. Mudah-mudahannya tidak terulang lagi. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka itu dibatasi oleh Allah Subhanahu wa taala antabaru, kemudian juga watuk situ, dan juga kalian berbuat adil. Jadi adil teh kudu karasa ku jalma kafir oge ti orang Islam teh ulah dugikeun ka maneh kafir tah dikurangan meuli kabrak teu tiasa. Sabab sarua jalma anu berhak mempunyai sama karena perdagangannya. Makanya aqsatu itu lebih baik daripada adil. Adil itu juga suka disebutkan adil bahasa Arab teh adil. Nah, di dalam bahasa Arab ada yang lebih tinggi aqsatu. Aqsatu itu juga adil, tapi adilna teh Bu benten ai adil anu kalimatna adil mah itu apa yang kita putuskan dengan secara proporsionalnya itu tidak membuat semua pihak senang, tidak membuat semua pihak menerima. Adi lanceuk pas saya lanceukna adi nanya nu sok nyokot cocokan teh. Sarwana? Oh. Biasana nu rada ngadoja mah adina. Da adi teh nuju disayang ku mami. Terus nu lanceukna cokot lanceuk urang rek dilawan karunya, erek dicarekan karunya, bebeja ka indungna. Mama cenah eta cocokan aa dicokot ku si Dede. Nah, biasana ibu sok kumaha kasihan. Antapun atuh amas gede ngelehan. Nah, eta teh beulepat. Islam teh ngajarkeun kitu. Mun eta cocokan lanceukna ajarkeun candak eta kanu aa. Mun teu bebeja teu dibere izin candak. Cokot budak tak kitu kudu didorong ulah imam budak teh didorongna nyelehan. Jadi we umat Islam teh arelehan. Ieu elehan, bios elehan. Nah, lamun eta hak urang candak. Terus we misalna teh geus dicokot teh adina teh misalna teh curi lanceukna teh nya wios atuh mama cenah wios tah ama rek naon rek nyoo anu sanes. Tah lamun kitu puji lanceukna teh kusabab lanceukna tos berbuat kebaikan tapi teu dipaksa, teu dititah berdasarkan sadaran sorangan. Atuh alhamdulillah ai aa bade masihkeun mah bageurnya. Tah eta teh adil, proporsional. Sabab eta mirikna cokot. Nah, ketika adiknya itu kakaknya itu berbuat ihsan, nah urang kudu puji teh. Cik ai adina bunga teu cocokanana ayeuna di ku adina deui. Bunga. Lajokna bunga teu. Anteu cenah. Mun urang rek buat adil mangan nepi ka dinya. Tapi lamun urang rek berbuat aqsato, berbuat adil dalam bentuk qassato, tah qassato mah kieu usabab aa bageur cenah si Dede tos dipasihan. Kelah eta jang si Dede nya. Nah yang si Dede kan aa nya geus urang pangmeserkeun anu enggal. Siap mah. Tah gitu. Tah eta mah dua belah pihak teh ngeunah gitu. Eta teh aqsatu. Tah ieu ge urang teh diperintahkeun adil teh ka jama-jama anu mukmin, tapi orang-orang kafir juga yang tidak beriman oleh Allah diperintahkan untuk diberikan keadilan. Tah eta menyenangkan juga. Oh, nya karasa Islam teh bageur adil, proporsional. Nah, tapi kalau misalnya innama yanhakum anil ladzina qatalukum fiddin, lamun anu geus mulai merangan mikangewa diceban geus nyangkut-nyangkut kana akidah, tah maka manehanana teu meunang di hadean ku urang. Bahkan sampai wa akhrajukum min diyarikum, ngaluarkeun anjeun tina imah-imah anjeun, nya teu kudu langsung diusir Bu.
dibere duit kudu ngagantian make riba. Nah, itu teh kan musir sebenarnya bare heula ke geus naik nah canda tah teh musir. Antawalauhum anjeun nepikeun ka menjadikan mereka itu wali babaturan sobat dalit pelindung pemimpin. Wa may yatawallahum saha anu ngajadikeun sobat dalit pamimpin palindung maranehana ti orang-orang kafir maka sana paulaika humudz zalimun mereka lah orang-orang yang zalim. Jadi jelasnya di dalam Islam itu tentang batasannya. Nah, watimar rahimakumullah, nah itu dalam bergaul jadi bebas rencangan dalam artian ukur wawu jeung sajabana. Mudah-mudahan jadi wasilah dakwah urang memperlihatkan siar-siar Islam. Karena urang mah diperintahkan untuk berdakwah menyeru kepada jalan Allah termasuk pada orang-orang kafir. Beda jeung Yahudi dan Nasrani, itu sebenarnya tidak ada kewajiban untuk menyeru di luar agama atau kaum mereka. Kan Yahudi jeung Nasrani mah dipiwarangna ge diutusna ge untuk khusus pada Bani Israil. Tapi umat Islam Nabi Muhammad tadi arsalnaka rahmatan lil alamin. Jadi umatna ge sarua ada kewajiban menyeru mereka kepada agama Islam. Nah, ikhwatimar rahimakumullah. Nah, kalau sekedar berteman tidak apa-apa ya. Tidak apa-apa. Tapi entong nepikeun ka aya jeung nu kafir urang babaturan, aya jeung anu papada muslim urang oge nepi ka mumusuhan. Pantes atuh kitu mah. Justru ku sabab urang sadayana kanu kafir oge nepi ka batur nu wawuh bisana teh suku umat-umat Islam harus ada penghargaan yang lebih. Tapi dah kumaha tuh Ustaz, anu kafir mah bager jujur, ya anu Islam mah cenah bohong, sok tara mayar menginjeung, kumaha Ustaz. Maka dibatasin juga sama. Jadi ai bab minjem, bab transaksi, bab amanah mah itu semuanya tidak dibedakan rek muslim jeung kafir. Tapi ada yang harus diutamakan jika berkaitan dengan agama itu. Jika berkaitan dengan akidah itu harus diutamakan. Namun misalnya sampai mentok antara orang kafir dan orang muslim, dua nana apa pada bager. Tapi nu itu kafir lebih murah, milih mana? Milih nu murah. Gitu. Tah lamun tos mentok samode kitu pilih orang Islam. Karena orang Islam juga sudah jujur, orang Islam juga sudah amanah, geus bager istilah namanya. Nah, lamun harga mahal, harga mah kan itu berdasarkan naon pasar, teknis, jeung urang kudu emut. Orang-orang Islam mah kan dia mengeluarkan zakat, dia menahan dirinya dari riba, dia menahan dirinya dari suap, yang itu justru dilakukan oleh orang-orang kafir. Makanya kalti seperti itu misalnya kalaupun juga harganya lebih mahal, tapi lain lebih mahal dina hartosan lebih dari orang kafir. Nah, ikhwati rahimakumullah. Nah, kalau untuk menjadikan teman dekat, nah itu tidak diperbolehkan. Ini kalimat yang disebutkan di dalam ayat ini adalah bitonatan. Allah Subhanahu wa taala menguatkan larangan untuk condong, untuk cenderung ke orang kafir. Aqadallahu zazra anir rukuni ila kufar. Itu yang disebutkan oleh Imam Al-Qurtubi bahwa ayat ini menguatkan pelarangan Allah Subhanahu wa taala untuk lebih cenderung kepada orang-orang kafir. Ini menguatkan ayat di ayat yang sebelumnya, in tuti'u fariqam minal ladina utul kitab atau minal ladina kafaru, jika kalian mengikuti segolongan dari orang-orang yang kafir. Nah, itu tadi dikuatkan dengan ayat ini tidak boleh lebih cenderung, lebih condong kepada orang kafir. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala
Disebutkan dalam ayat ini kalian jangan menjadikan bitonah. Bitonah itu diartikan sebagai sobat dekat. Ai bitonah teh bu tina kecap batnun. Batona teh hartosna nyumput tak aya batin. Nah, orang dengan mudah-mudahan orang sehat. Batin heula abdi mah. Ning batin heula lahir sehat. Orang mah yang lahir heula batin. Jadi yang harus dahulukan dulu adalah kesehatan batin. Mensana in corpore, gue di sana lo di sana. Nah, nanti di dalam jiwa yang sehat, jiwa atau badan. Dalam jiwa yang sehat terdapat dalam badannya, di dalam badan yang kuat terdapat jiwa yang sehat. Nah, jadi di Islam justru batin dulu yang harus sehat, lahir. Dan kesehatan lahir itu bisa didapatkan walaupun lahir dalam kondisi yang sakit. Sebagaimana banyak orang yang sehat lahir tapi batinnya itu sakit. Gitu. Ai hareeng, ai parias mah diperhataskeun teh bunga. Ibu meuni pararias gitu, dia teh damah, duh muhu teh. Sabra dinten tetuang sangu naon atuh baso. Nonton. Nah, aya anu lahir mah bu perhatikeun teh bunga cok. Lamun misalna nu panyakit batin diperhataskeun ibu ini siga anu keur koretnya. Ngombok langsung naon atuh tah. Eta bu aya panyawat dina teh urang sadayana. Nah, kadang menjami teh ngaraos lamun aya penyawat ya. Dan itu efeknya juga akan ada ke awak orang, terhadap muka, ekspresi. Karena ini display apa yang ada di dalam hati kita. Iman itu tidak akan tegak kalau belum kelihatan hatinya juga istiqomah. Istiqomahnya hati juga tidak akan kelihatan sampai kelihatan istiqomahnya lidah yang paling pokok. Sebab manusia mah tidak akan dilemparkan ke api neraka gara-gara irung jeung taarna, tapi gara-gara lidahna. Nah, batin, jadi batin itu tersembunyi bahasa orang. Kebalikannya itu adalah tadi mah lahirnya. Nah, bahasa Indonesia, bahasa Arab nama dohir sareng batin. Nah, maka dohir itu nampak, batin itu tersembunyi. Diterapkan dina anggota badan urang, ieu patuangan disebut nate batnun. Nah, ieu pengker tonggong disebutna zuhrun, dohrun, punggung. Nah, ai dohrun mah punggung mah katingali ti tukang. Ya, sanajan di bajuan oge katingali ieu mah punggung mah tingali. Tak geuning sok aya bahasa si eta geus datang can acan tonggong-tonggong lagi can katingali. Tonggongna katingali teh. Teu beteungna can katingali. Henteu. Nah, batun mah tersembunyi karena dia di depan dan juga tertutupi gitu batun. Teka tingali pundukna acan, lain teka tingali beteungna acan. Da batun mah biasanya di depan dan tertutupi. Tadi sebat teh batnun. Bitonah itu adalah teman yang mengetahui perkara-perkara yang rahasia dari diri kita. Lamun ngajadikeun babaturan ti Yahudi jeung Nasrani nu apa kana rahasia urang sadayana teu meunang. Ya, sobat dalit, besti, best friend teu meunang ngajadikeunana ti golongan orang-orang kafir. Karena deui menjadikan
orang-orang kafir itu anu nyokot urusan orang. Ya, urusan orang misalnya teh jadi urusan kaum mukmin diurus oleh orang-orang yang kafir. Masuk Yahudi dan Nasrani itu juga tidak boleh. Atau rek merjuangkeun kumaha urang oge lamun mereka tidak tahu dengan apa yang kita inginkan. Kalaupun misalnya mereka tahu, apakah mereka akan memperjuangkan untuk kepentingan kita? Nah, maka eta iwatimbal sabab stigmana punten sanajan misalnya leuwih hade nasibna oge, stigma minoritas itu selalu kadang melebihi culangna ka mayoritas. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, kenapa tidak boleh? Nah, ini Allah Subhanahu wa taala itu disebutkan di sini alasannya itu. Al-mar'u ala dini khalilihi. Seseorang itu tergantung pada agama temannya. Fayangdur ahadukum man yukhalil. Maka hendaklah kalian perhatikan bagaimana temannya. Jadi senadina hadis sanes anil mar'i latas al, tentang seseorang itu jangan tanyakan dirinya, tapi tanyakanlah siapa temannya, karena temannya itu akan mempengaruhi kepada dirinya sendiri. Nah gitu. Jadi babaturan urang eta menjadi batur urang sadayana eta akan mengaruhkan kana paripola, kana agama, keyakinan urang sadayana. Karena biasana ka simbeuh ningannya orang yang berteman dengan pandai besi, maka dia itu akan terkena minimal percikan dari apinya. Dan siapa yang berteman dengan pedagang minyak wangi, maka manehana teu make ge sok kaseungitan. Jadi urang teh kabauan kaseungitan ku babaturan teh gitu. Ya. Cobiana kumaha Ustaz? Sok Ibu kababaturan manehna tanu wawuh terus nyebatkeun. Nah, abi teh cenah rencangan si anu emang rek nginjem duit. Nah, sebab ternyata babaturan urang sok nginjem duit, padahal mah urang mah lain rek nginjem duit, urang mah rek minta duit. Ta iwatibar rahimakumullah eta teh biasana kitu. Mata kudu apik neangan babaturan nu deukeut mah entong asal, sebab bakal mengaruhan karena diri orang sadayana. Nah, maka iwatibar rahimakumullah, kenapa orang-orang kafir itu tidak boleh dijadikan sobat dalil? Nah, alasannya di ayat yang sebelumnya di surat Al-Baqarah sudah jelas. Wadda katsirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaron. Mereka itu, nah itu bukan kebanyakannya, banyak terjemah mengartikan dan kebanyakan orang-orang ahli kitab itu menginginkan kalian itu kembali kepada kekafiran. Padahal kalimatnya bukan kebanyakan tapi banyak. Oke, Bu. Aya 1000 urang. Tah, terus aya 300 tinu 1000. Banyak atau kebanyakan? 300 tinu 1000. Banyak atau kebanyakan? Kebanyakan? 300 urang tinu 1000. Banyak atau kebanyakan? Banyak. Nah, banyak. Da 300, loba 300 teh. Kebanyakan teh? Henteu, naha? Da leuwih saeutik tina 1000, sesana sabaraha? 700. Berarti mun disebut kebanyakan sabaraha? Hah? 500 hiji ke atas. Emang lebih banyak. Dugi sabaraha? Dugi 1000 mah kabeh. Dugi 888. Lamun aya keneh hiji anu beda nu 888 kebanyakan keneh can dihitung kabeh. Lamun geus 1000 kabehanana. Ieu Bu nu disebutkeun ku Abdullah bin Mas'ud, orang yang berada dalam kebenaran itu dia disebutkan sebagai al-jamaah walaupun dia itu sendirian.
karena dia menjadi pembeda antara yang hak dan yang batil. Kembali nu batilna aya loba rek sakumaha ge, tapi anu benerna masih kene aya hiji. Bila misalna geus kabeh sarua eueuh hiji acan anu cekal daleg kanu bener, geus tah mah berarti geus beda. Hiji waktu mah bisa jadi kusabab loba nu bener teh nu loba. Hiji waktu mah kusabab biasa nu bener teh nu biasa. Ya, nu bener teh nu biasa lain anu bener. Nah, makanya kudu membiasakan yang benar, jangan membenarkan yang biasa. Nah, kasirun min ahli kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum. Kalau Allah bisa mengembalikan kalian itu kepada kekafiran. Tapi cek Allah teh jelas neta min ba'di imanikum, setelah iman kalian. Allah mengisyaratkan lamun urang imanna kuat mah kumaha godaan jeung gangguan ti ahli kitab oge hayang ngabalikeun kana kakafiran moal pangaruh. Berarti lamun misalna aya nu nepikeun ka murtad ti Islam eta teh imanna geus teu kokoh atawa imanna geus leungit. Nah, kenapa alasannya? Ternyata hasadan min indi anfusihim. Karena hasud dalam diri mereka. Hasud teh naon? Syirik. Aya syirik mah beda deui di Islam. Oh, syirik mah menyekutukan Allah. Nanti orang syirik teh jadi we bahasana teh maksudna dengki. Dengki atawa iri, dengki, iri hati, dengki. Teh hasud. Kenapa hasud itu? Karena mereka merasa kita lebih baik atau kita lebih jelek. Mun aya nu hasud ngeri ka urang, manehna ngerasa urang lebih halus atau urang lebih goreng? Lebih halus. Kali deh. Cing, aya nu hasud teh anu miskin kanu kaya, anu kaya kanu miskin. Miskin kanu kaya nya. Nu boga kanu teu boga, nu teu boga kanu boga. Mohon atuh matak syirik oge sabab abi teu boga, si eta boga, tah eta syirik. Asebatkeun teh tamani zawali nikmati min akhika muslimi. Hasud itu engkau mengharapkan hilangnya kenikmatan yang telah diterima oleh saudaramu. Kenapa hasud itu jelek? Karena dengan berbuat hasud kita menganggap bahwa Allah telah salah memberikan kenikmatan pada orang lain kudu nama ka urang. Padahal kan Allah mah kumaha Allah mereka sawae ge. Nah, kenapa jadi jelek dan dosa? Karena ini berkaitan dengan akidah juga. Ya. Di Allah nu mere nya kumaha Allah ya rek mereka sawae oge meniribuh batur nu meuli motor urang nu lieur. Batur anu ganti mobil, orang anu panas tiris. Nah, jadi tekengnya tak hasud. Bahkan kata Rasul, yakum wal hasada fa inna hasada yaqulu hasanati kama taqulun narol hatoba. Kalian harus berhati-hati dari perbuatan hasud karena hasud itu akan menghabiskan kebaikan sebagaimana api menghabiskan kayu bakar. Mobil emot-emotnya baheula can usum gas, usum naon? Minyak tanah. Can usum minyak tanah? Suluh. Aya nu neangan suluh. Enggak poe. Enggak naon? Enggak beak. Biasana macam beak yang ngala deui. Nah, lamun misalna enggak poe, nah kan poe ayeuna geus meunang loba ka di ais geuningannya. Batur mangais budak emang mangais suluh. Nah, bawa simpen kan geus ayanya eta teh isukanana neangan deui suluh eno kamari ka mana nya diduruk beak matak neangan deui tah gitu. Jadi orang-orang yang hasud itu beramal tapi beak di imahna teh kusabab didurukan terus ku hasudna. Kan geuningan Habil oge ka Kabil teh nepikeun kawani ngabunuh kahadean sebagai adi
kahadean dulur, kahadean sarua bapa jeung indung eta nepi ka dipohokeun ku sabab hasud, sabab habil rek ditikahkeun ka istri nu dipikahayan ku manehanana tapi dicarek ku Allah jeung ku Nabi Adam sabab teu meunang nikah jeung batur sa rahim sabeuteung teu meunang. Nah teh gara-gara hasud min indi anfusihim. Nah sabab hasud. Nah ku Allah mah dina ayat eta disebutkeun fa'fu wasfahu, maka kalian harus memaafkan dan juga harus berlapang dada. Memaafkan itu adalah tidak menuntut balas. Eta memaafkan mah sok dihampura tapi cabok tah tah sanes dihampura. Nya sok dihampura tapi pun cabok deui geus eta mah kisos atuh da meunang. Urang mah sok dihampura tapi gantian, sok dihampura tapi balik deui cabok kepret deui tah eta mah kisos namina. Tah memaafkan itu adalah tidak menuntut untuk dibalas. Sedangkan wasfahu membiarkan, artinya melupakan, tidak mengingat-ingat lagi kesalahannya. Ta umat Islam teh ngawitan mah diajarkeun eta ku Allah teh sanajan Yahudi jeung Nasrani kacida cecegna, kacida ngagangguna, ngarusakna, fitnah jeung sajabana antepkeun heula fa'fu wasfahu. Kalau teh dididik heula tah. Dididik heula supaya bisa memaafkan dan berlapang dada. Nepi ka iraha hatta yatiyallahu bi amrih, nepikeun ka Allah nurunkeun urusanana, urusan naon? Merintahkan untuk memerangi mereka atau mereka mau membayar jizyah, pajak dan menjadi kafir dhimmi. Tak ku Allah teh diajarkeun heula eta, pemaaf heula dan berlapang dada heula. Mata ketika geus perang teh umat Islam mah geuningan bisa ngontrol diri, lain jadi ambek kapegu. Buktina aya hiji sahabat ke perang, nalika geus perang teh gubrak teh eleh nya Bu. Eleh geus eleh teh eta musuhna teh kagok marek maot cenah ciduhan we. Minimal urang maot oge cenah geus nyiduhan si eta. Cuh diciduhan. Pas erek dipaeha nyiduhan. Lamun urang kumaha Bu? Wah sakalikeun beuki tarik sigananya. Tapi eta sahabat dipikeun terjadi. Geus ini teh tinggalkeun. Nah cenah urang geus nyiduhan ditinggalkeun kurang loba kitu nyiduhna. Mang ka dieu mang. Nah cenah terjadi maehan kaula teh. Nah cek eta sahabat teh kaula mah cenah tadi rek maehan anjeun teh kusabab diparentah ku Allah. Perang jeung anjeun kafir teu daek narima Islam. Tapi kusabab anjeun nyiduhan kaula hariwang maehan anjeun teh ku alatan nafsu sabab diciduhan. Da Allah mah miwarang maehan anjeun teh kusabab berperang lain kusabab nyiduhan. Nyiduhan mah tiba heula ge urang geus ngahampura. Tiba heula nyiduhan, ngahina, lah urang mah eta mah ngahampura. Ieu mah dititah teh lain kusabab nyiduhan. Lain ku sabab anjeun goreng baheula tapi sabab diparentah ku Allah. Ngahulang eta Islam nepi ka kitu bisa ka kitu tadi diajar. Jadi Islam mah perang teh lain ku sabab nyewa tapi ku sabab diparentah ku Allah. Ai can diparentah mah sabar heula we, hampurakeun heula we. Mudah-mudahan maranehna teh sameme di perangan babalik pikir oh nya Islam mah ternyata sakumaha di ge, nah jadi ibrah oge kana sanes. Ternyata Islam itu benar rahmatan lil alamin dibawa ajarannya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, fa'fu anhu fa'fu wasfahu hatta yati Allah bi amrih. Nah, ikhwati iwan rahimakumullah, kalau di ayat ini dikatakan kenapa mereka itu tidak boleh dijadikan sobat dalit yang mengetahui tentang urusannya. Nah ini dulu pada zaman Umar bin Khattab menjadi khalifah. Ini pada hadis yang panjang. Salah satu gubernurnya, pamit lepat Abu Musa Al-Asy'ari di Mesir, dia itu diberikan surat, orang ada masrat. Cek Umar bin Khattab teh, cenah abus atuh ka masjid, kan nu jadi masjid. Cenah abus eta nu juru tulis anjeun, sekretaris anjeun. Nah junub cenah teu daekeun abus ka masjid. Nah
Nah eta ternyata cek sahabat anu jadi gubernur teh innahu nasroniyun, eta teh orang Nasrani. Jadi manehanana teu daek abus ka masjid. Nah cek Umar bin Khattab anjeun ngangkat sekretaris orang Nasrani. Mohon cenanya da manehanana teh pinter manajerial apik terabdi jeung sajabana. Kan sekretaris itu dari kalimat secret itu artinya rahasia. Jadi sekretaris itu yang mengetahui rahasia etana ketua presiden atau negara secara keseluruhan. Nah maka cek Umar bin Khattab kamu menjadikan orang selain kaum mukmin yang mengetahui urusan kaum mukmin nya da eueuh deui anu jago, anu cakap, yang berkompeten cenanya. Cek Umar bin Khattab ulah ganti siga eueuh deui cenah. Sakumaha teu cakapna oge orang Islam mah leuwih hade kusabab keislamanana tibatan maranehanana. Kamu menjadikan orang-orang yang mengingkari dan menolak Allah itu orang yang akan mengatur urusan kamu. Gitu. Jadi dalil teu meunang milih orang selain orang beriman teh pada urusan-urusan orang-orang beriman. Kan orang teh butuh urusan pendidikan orang, ekonomi orang, terus nanti ibadah orang, haji orang, jeung sajabana pira korek dibikeun ka orang-orang anu bukan beriman. Maka tidak boleh. Kada nyebut tekenge memilih orang-orang yang selain jama-jama anu mukmin. Tong di konfrontasi wae atuh cenah. Atuh mending milih mana? Milih kafir anu jujur atawa milih muslim anu bohong? Nya eta teangan muslim anu jujur atuh piraku eueuh sama sekali. Balas urang kula nepikeun ka manehanana ngandalilan yen cenah orang muslim oge cenah. Itu kan secara menyeluruh, secara disakompet daunkeun. Ka ikhwati rahimakumullah, itu kan dari perkara-perkara yang telah lalu jelas ternyata ya kacecebanana teh kedal sakumaha pola kerjanya bagus juga tetap urusan kita ada di mereka. Nah ikhwati rahimakumullah, maka Umar bin Khattab melarang orang-orang selain orang mukmin itu memegang urusan-urusan kaum orang mukmin, orang beriman. Nah oleh karena itu ikhwati rahimakumullah, disini sebutkan kenapa layak lu nakum khobalan, mereka itu tidak henti-hentinya menyusahkan kamu. Khobalan itu dalam bahasa Arab maknanya adalah fasad. Jadi mereka itu ingin menimpakan kerusakan kepada kamu. Rusak naon? Nya rusakna teu kudu rusak materi wae, hiji waktu mah rusak ekonomi, rusak pendidikan, rusak ibadah urang sajabah. Bawan kitu umat Islam teh bisa mah entong maju. Katinggal Sri Lankanya kumaha? Bisa mah tong maju. Lamun misalna dikersakeun maju bae tapi ulah dina realna. Bila kan maju dina realna teh ekonomina itu tanpa riba, tah bae maju tapi kudu di jalan riba. Bae lamun maju tapi majuna dina lain jalanna. Ai maju lain di jalan mundur teh ya. Terkeningan punten ayeuna sudah mulai beredar di Arab Saudi oge sudah mulai memberlakukan perempuan boleh membuka kerudung, tidak harus baju. Wallahu alam ieu nya. Tapi lamun misalna Islam sebagai mercusuar Arab mercusuar Islam, teu kabayang. Nah ikhwati rahimakumullah, ini dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala la ya'lunakum khabalan, mereka itu terus-menerus ingin membuat kerusakan bagi kalian. Kerusakan dina naon we? Yang masalah akidah dimangmangkeun, dibuat ragu, masalah siasa, masalah ekonomi, terus we umat Islam itu seperti yang disebutkan oleh hadis Rasul kama tudaa, sebagaimana nanti diperebutkannya makanan di meja hidangan. Umat Islam teh itu parebutkeun ti ditu ti dieu sebagai komoditas dieksploitasi. Nah kemudian wa timar rahimakumullah qad
layalunakum khabala waddu ma'anitum, mereka berharap kalau saja kalian itu menemukan kehancuran. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, telah nampak kebencian dari lisan-lisan mereka. Wa ma tukhfi sudurhum akbar, dan apa yang disembunyikan dari hati mereka justru lebih besar. Jadi orang teh kudu waspada teh lain anu osok ngomong wae nya celeh Islam teh. Nu tarage bisa jadi dina hatena leuwih goreng, lebih rusak. Karena tidak ada jaminan. Tidak ada jaminan. Kan mereka itu sudah hasud dah. Karena hasud. Jadi hasud teh kan kieu hasud mah tadi tinu handap kanu luhur gitu hasud mah. Jika rakyat ka pejabat hasud teh. Entah dengan kebijakan anu diomongkeun, kebijakan anu diomongkeun, tawa ka mana goreng nu alus oge dikritik we teh hasud. Salaki pamajikan ka salaki hasud teh. Budak ka kolot hasud teh. Ai mamang meunang ai abih henteu tah hasud. Lamun misalna ti luhur ka handap salaki ka pamajikan dolim eta mah. Ti pejabat ka rakyat dolim, daya rusakna sarua we ngaruksak. Ya, pejabatna ngadolim, rakyatna hasud, geus we kolop teh. Kolop ancurna. Nah, ini kenapa orang-orang Yahudi itu mempunyai kehasudan? Karena mereka sekarang menyadari dan mengerti bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mengutamakan orang-orang yang beriman ketimbang mereka. Orang beriman itu telah diangkat derajatnya sampai diperintahkan Yahudi dan Nasrani mengikuti dan beriman kepada Nabi Muhammad abus Islam. Mau diterima jadi Yahudi jeung Nasrani nu bener nalika tos datang Nabi Muhammad mah lamun teu dituturkeun. Nah, mereka itu jadi hasud. Apalagi kalau menyadari ke belakang, kan baheula teh mereka itu merasa superior, merasa yang paling wah. Karena mereka itu kaum yang diutus Nabi pada mereka, diturunkan kitab, diberikan mukjizat tentunya. Kemudian ketika memandang orang-orang Arab jahiliyah penyembah berhala, hina, senamana penyembah berhala. AIPT ternyata Nabi yang terakhir diutus dari orang Arab. Anu cek manehna tadi penyembah berhala. Nah, syirik we pasti. Nah, wa ma tufi sudurhum akbar qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tufi sudurhum akbar qad bayyanal ayati in kuntum taqilun. Kami telah menjelaskan ayat-ayat pada kalian jika kalian mengerti. Ieu nya geuningan pancina teh lolobana teh teu ngalarti napikeun kanya tadi dikonfrontasikeun, disebutkeun, dibandingkeun. Nya da eta teh sakapung mah tong waka mah di tingkat atasnya bu di pasar oge sakapung mah dibanding-bandingkeun gitu. Itu mah bagur eta mah manyun wae ya sudah tah. Jadi eta justru urang sadayana teh kudu nambah pangarti teh supados urang sadayana bisa proporsional terutama pada yang ada di dalam Islam. Kan orang teu nikmatnya lamun misalnya teh gaduh secara oge ai ka istri batur peni bagur tentunya ai ka urang ka istrina cuek bebek. Oh, gitu kan teu pantes. Jadi urang mah kudu ieu dibandingkeun teh mun ka bager batur ka pamajikan sorangan kudu leuwih bager gitu. Mangga bila yang ditaroskeun Bu. Alhamdulillah pamit ya. Masyaallah ajengkeun qul qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.